Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asarra sirra khususiyatihi biduhuri wasbil basyariyah wa naha alaina anin hari awsofir rububiyati bil af'ali wal maqalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abdu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wa sallallahu ala nabiyil fatihi likullil khairah wa ala alihi wa sahbihi najina mitba'in an-najina mitba'ihi bidhari wal batinah. Allahumma inni aqamtu nafsi tahta hadal nizabil muhammadi hakirun dalilan mudniban mustasmi'an wa yasir lana an wa tajalliyatikal ilahiyati wa asrari malikatikal qudsiyati wa himami awliyaikal rabbaniyah wa fuyudoti habibikal muhammadiyah walau annahum bidzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullahum rasul lawajadu tawwabar rahima. Rabbana innaka jami'un nasi liyaumil la raiba fihi wa la yarhamuna wa ila sahil mu'alib wa ila jamil masyaykhina wal hajlatil qadar syaykhina Abu Basari Muhammad Zakaria wa ila hadratin nabi wa nafa'ana bi ulumihim syaulillahi lahum al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. As-satru ala kismaini, satrun anil maksiati wa satrun piha. As-satru ari tutup-tutup ti Gusti Allah ala kismaini kabagi kana dua bagian. Satrun anil maksiati kahiji menta ditutupan anil maksiati tina maksiat nulis ayat biayam nahu sakira nyegah kasih abdu anha tina itu maksiat wala yuhayyi ulahu jeung henteu nyadiakeun nyadangkeun Allah lahu kasih abdu asbabaha kana sababna eta maksiat hiji eta wasatrun pihak sareng kaduana menta ditutupan pihak dina maksiat ay ma'apa liha serta migawe maksiat bi alla yadharo kalauan sakira tenembongkeun Allah hak kana maksiat linnasi tetembong ka manusia halapaliha dina tingkah migawe maksiat au ba'dahu atau ana sabada migawe maksiat. Fal ammatu makari golongan ammah li adami tahaqquqihim kulantaran teu nganyatakeunana ammah bihaqqiqil iman teu nganyatakeun kana hakikat iman yaglibu ngalindih alaihi kasih amah non suhudul kholqi
ningali makhluk. Wa yatawaqqa'una minhum, jeung ngarep-ngarep amah minum ti makhluk husalamanapi kana hasilna kamanfaatan. Wadaf ilmadori jeung nolak kamadaratan. Fayuro'unahum, maka hayang katingali itu si amah ku kholku ku makhluk. Wayatasonna'una jeung jajak jeung jijieunan ngabuat-buat itu si amah lahum ka kholku. Wa yuzayyinuna jeung ngagindingan mapaesan si amah kana dirina, wayat mauna jeung mikahayang mikaresep mikahayang itu si amah pihim di makhluk. Wayatamallakuna jeung tamalluk, asalna malakomah silih silih rangkul, silih peluk, kata malakun. Duhat dohot bahasa tanya Sunda eta mah. Baina aidihim di hareupeun kholqu, hareupeun makhluk. Wa yukrihuna jeung mikangewa itu si amah inggis si amah ayat launa ya ningali tu holku minhum ka si amah alama kana perkara taskutu anu jadi gugur bihi kasab itu ma naon majilatuhum kedudukanana itu si amah. Wa yukrihuna jeung mikangewa itu si amah kabeh. Wa yukrihuna jeung inggis itu si amah ayat lau yang ningali kholqu minhum kasih amah alamatas kutu kana perkara nu ngagugurkeun bi sabma alama kana perkara taseutu anu jadi sabab gugur bi ku sabma naon manjilatuhum kedudukanana si amah min kulubihim tina hati-hatina makhluk. Walidah kulantaran kitu yatlubuna marenta neangan nyupri itu si amah minal Gusti Allah taala asatro kana tutup-tutup ayasturu tegasna nyuhunkeun yen Allah alaihim kasih amah yen nutupan Allah alaihim kasih amah piha dina maksiat ai pil maksiati tegasna maksiat ai piha li kaunihim na tingkah kaina ta si amah eta amilina ngamalkeun kabeh laha kana eta maksiat. Wa mustahibina jeung sasamaran si amah baina yadai be sab itu maksiat wa muhibbina jeung mikaresep si amah laha kana maksiat. Wa mustahibina jeung entengkeun itu si amah pihak kana itu maksiat. Muhibina lam mikaresepkan mas wa innama tola budalika yang pastina nyupri kanu ceraskeun khosyat asukuti martabatihim khawatir sieun lamun jatuh martabatna innal haqidi payunan makhluk. Wa idza tolau jeung di mana ngalian
khalqu ala halihim, di mana ningali makhluk al halim kana tingkana teh si amah, fayaputuhum maka ngalesetkeun, maka megatkeun, maka ngalesetkeun. Wa inna ma talamungi pasti na nyupri camah dalika kan eta ditutupan dosa sieun khosyata sukuti martabatim, sieun jatuh martabatna amah indal holki mau makhluk ida tolamu lah menaring kalian si makhluk ala halim kana tingkana amah, hayaputuhum maka ngarepotkeun ka itu amah naon ma perkara kanu anu aya itu amah, ya tawaqqauna ngarep-ngarep itu amah minum ti itu makhluk min usul manabi tina hasilna kemanfaatan terhadap ilmu madori jeung nolakna kamadaratan. Wa ulaihum alladzi yatamiduna ala ghairillahi, teh golongan teh jaman ta'itiman tatagenan ala ghairillahi kana Allah taala. Wa hum ahli syirkil khafi, disebutna eta ahli musyrik. Mun musyrikna musyrik khafi ngaranna samar. Ala di anu yaruju keluar saha sahibuha anu ngabogaan eta ladi, saha sahibu babatan itu ladi min haqaiqil imani, asub tina sajatina iman. Alladzina yatamiduna ala ghairillahi, jama-jama anu itimad ka saling Gusti Allah taala. Wahum ari itu ladina teh ahlu syirki al khafi, ahli musyrik khafi. Allah dia anu yahruju keluar sahasud buhun ngabogan musyrik khafi min hakil iman, keluar tina sejatina iman, imanna sekadar angkana nungkul can menang derajat iman sejatina. Wa muslim jeung dina bangsana eta ammah dikuatan qala ta'ala kunan Allah qala ta'ala yastahuna nyamarkeun itu si ammah minan nasi ti manusia, yastahuna nyamarkeun si ammah kana kagorengan si ammah minan nasi ti tengah manusia, tapi wala yastahuna min Allah teu bisa nyumput ti Allah taala. Wa huwa ma'hum ari Allah itu serta ta jalma-jalma serta eta ammah. Wal khassa yatlubuna min oleh asatra anha khasyata sekutihim min nadi malikil haqqi. Dina hanca anu kalangkung tos dicarioskeun mengenai tumbuhna kesadaran orang bahwa hari-hari orang penuh dosa, hari-hari orang penuh kesalahan, sehingga lamun teu aya ihsan Allah, bageurna Allah jeung jud kirom mulyana Allah, amal orang teu layak diterima. Artina teu bakalan pantes
jadi calon ahli surgana Gusti Allah Ta'ala. Bangawe bayangkan anjing nepi ka jam saiki sabaraha menit anu mutlak ku urang dipake ibadah, dipake usul ka Allah, sabaraha menit anu dipake ku urang tajalli ka Allah Ta'ala. Keur ibadah mah doh cara salat atau dina hukum tasrif urang keur pepolahan digawe di sawah di pasar di mana wae. Sedengkeun amal naon bae rek mahdoh atau guer mahdoh lamun teu didasaran ku marifat ka Allah, teu didasaran ku tajalli ka Gusti Allah Ta'ala, eta amal teu bakal diterima ku Gusti Allah Ta'ala. Eta jangan tah mesin hirupkeun. Timutina kesadaran eta jadi ketentuan eta dina acan ukangangkum lamun henteu aya tutup-tutup ti Allah Ta'ala lam yakun amalun ahlan lil qabul, amal urang teu layak diterima, teu layak diganjar. Lamun ayeuna teu ditutupan ku fadl Allah, sehari-hari urang penuh goplah, lamun hitungan perbandingan mah boro-boro paro-paro anu dipake eling ka Gusti Allah Ta'ala. Maka lamun teu aya fadl Allah anu nutupan kana kesalahan urang, lam yakun ahlan lil qabul, amal urang teu layak diterima ku Gusti Allah Ta'ala. Jole fadl Allah, Allah tos janten sunatullahnya ka Allah Ta'ala. Allah anu seueur ngampurana, Allah anu seueur nutup kana kesalahan-kesalahan hambana Allah Ta'ala. Lamun ayeuna bener kana rahmat Allah, dosa urang entengnya, dosa urang teh lamun urang akhlak urang keur bener kana rahmat Allah, bener dina fadl Allah, maka perjalanan urang ringan. Bukti jeung nyatana urang menang rahmat Allah kumaha? Nyata dikersakeun ku Allah musyahadah, dikersakeun ku Allah tajalli, dikersakeun ku Allah Ta'ala muraqabah, muayyanah jeung seterusna. Itu bukti nyata keberpihakan fadl Allah, keberpihakan rahmat Allah ka urang. Sehingga jadi tetenger jadi tanda lamun urang ayeuna teu kapaparinan tajalli, teu kapaparinan musyahadah, khawatirnya boa-boa urang teh teu meunang fadl Allah. Da cirina zaman meunang fadl Allah dina akidahna anjeunna nya keimanan nepi kana derajat tajalli, jelas ningali ka Gusti Allah Ta'ala. Lamun urang ngobrolkeun mengenai tajalli, ulah sieun ku ngarannya tajalli pana. Tajalli teh sunana jelas, jelas eces ningali, jelas eta ngaranna tajalli. Ayat tajalli af'al, ayat tajalli sifat, ayat tajalli dzat. Tajalli af'al jelas ningali
Kana apal Allah ku basur jeung hasatun nadri alatna. Di panghandap-handapna derajat tajalli adalah tajalli apal. Anu tadina gawe teh di aku pagawean urang atau gaweana makhluk, begitu anugerah Allah berpihak ka urang les pengakuan boga gawe urang leungit. Ngarasa boga gaweana makhluk teh leungit. Kunaon jadi leungit? Katutup ku ningali pademelan Gusti Allah Ta'ala. Hate jelema sakali berpikir teu dua teu tilu. Ma ja'alallahu qalbaini fir rajulil wahid. Allah Ta'ala teu ngadamel dua hati di hiji jalma. Hatina sakali berpikir hiji. Maksudna upami manah urang nuju dianggo ningali kana pademelan Allah, maka nu sejen leungit tina hate urang termasuk akuan boga gawe. Nalika ayeuna hate urang keur dipake dimanfaatkeun ningali kana pademelan Allah, maka leungit akuan boga gawe. Nah, leungitna akuan boga gawe katutupku pademelan Allah teh nya eta ngaranna pana. Leungit pana musna pil afal. Pana pil afal. Musna dina pagawean teu boga gawe. Teu ngaku boga gawe, pana pil afal. Pagawean makhluk leungit, pagawean urang leungit diganti dina hate teh ku ningali pademelan Allah. Jadi tadi nama urang teh mahjub jelas teh ningali kana pagawean makhluk, pagawean urang ayeuna mah jadi jelas ningali pademelan Allah ku basor jeung hasatun nadri. Ta jelasna ningali kana pademelan Allah disebutna tajalli afal. Ulah sieun-sieun teh ngarannya sok loba jeung sieunan. Ulah sok diwaro jelema teu poguh dalilna nya mah ngobrolna. Tong juru-juru ting cenah. Eta macan anu kitu menyaritakeun tajalli kitu malin hakanan urang. Wali nu kitu moal kuat urang. Lain bagian urang. Jadi meninggali kitu ngabatas kana kakawasan Allah nya. Teu mampu kitu Allah nganajalikeun jelema. Teu kawasa kitu Allah najalikeun jelema. Jadi nganggap apa ka Gusti Allah Ta'ala. Termasuk kewenangan Allah. Allah ngersakeun ka urang tajalli, wenang. Kalau ditajalikeun mana asa anu bisa ngahalangannya. Kembali deui leungitna akuan boga gawe urang pana pil afal. Jelasna ningali kana pademelan Allah ku basor jeung hasatun nadi tajalli afal ngaranna. Ari pademelan Allah sadayana timbul tina kudrat iradat Allah. Daya hiji pademelan anu teu timbul tina kudrat Allah. Sadayana di belakang eta pademelan teh aya kawasa Allah, aya kersana Allah, aya kudrat Allah, aya iradat Allah. Tadina eta pagawean teh diaku bisa urang jeung daek urang. Daek urang macul bisa urang macul. Tadina teh nalika tajama ku Allah Ta'ala dikersakeun tajalli leungit akuan boga gawe. Leungit oge akuan boga bisa jeung daek. Nu tadina eta pagawean teh bisa urang jeung daek urang keur mahjub urang tah. Ayeuna mah katutup eta akuan teh ku ningali kana kudrat iradat Allah.
Leungit teh akuan boga gawe, leungit akuan boga bisa, leungit bukan akuan boga daek, katutup ku kudrat iradatna Gusti Allah. Leungit tak akuan boga bisa jeung daek disebutna panapi sifat. Jelas ningali kana kudrat iradat Allah ku basiro lain ku basornya. Tadi mah ningali afal ku basornya tadi, ari ningali sifat mah ku basiro. Jelas ningali ayeuna mata ati disebutkeun basiro, jelas ningali kana kudrat iradat Allah taala. Tiasa kitu sanes tiasanya para ahli marifat ka Allah mah memang geus jadi hariannya di dinya teh, geus jadi sapopoena, malah aranjeuna ngadaukeun serta tertulisnya diabadikeun dina kitabna, lau kusipa annal hijab la ra'ainaha, lamun seug upamana dibuka hahalan kamahlukan musti orang bisa ningali karena kudrat Allah, ningali karena iradat Allah taala. Jadi leungitna akuan boga bisa jeung daek disebutna panapi sifat, jelasna ningali karena kudrat iradat Allah ku basor ku basiro eta tajali sifat ngaranna. Tak teruskan itu na ari kudrat iradat Allah taala eta termasuknya sifat ma'ani, nafsiyah, salbiyah, ma'ani, manawiyah kan ya. Termasuk sifat ma'ani kudrat teh. Sifatun, qodimatun, maujudatun, qaimatun bidati ta'ala. Sifat ma'ani teh. Sifat anu qadim, anu maujud, anu tumetep dina dat Allah Subhanahu wa taala. Lamun Allah maparinan anugerah lebih dina kamaripatan, dibuka sirri urang ningali kadat Allah. Itu termasuk kewenangan Allah kenehnya. Dibukakeun sirrina hamba Allah, ditembongkeun kadat Allah taala. Talamun urang encan kapaparinan anugerah bisa ningali dibuka sirri kadat Allah taala, tekadkeun bahwa kudrat Allah iradat Allah eta teu ngalaman pisah sareng dat Allah taala. Nu tadi teh sifatun qodimatun, sifat iradatna sifat anu qadim, maujudatun maujud katingali kumatur banyak aku nu muka sapah mah qaimatun bidati taala, kudrat iradat Allah taala teh ngintet teu ngalaman pisah jeung dat Allah taala. Kulantaran kitu mun urang teh dibuakeun sirri ningali kadat Allah taala, tekadkeun we di dinya aya kudrat Allah, di dinya aya dat Allah, di dinya aya iradat Allah, di dinya aya dat Allah taala. Jadi bahan musyahadah ngaranna. Tajalma-jalma anu ku Allah taala paparinan tajalli luar biasa. Luar biasa keberuntungan keur jalma-jalma parinan tajalli. Ngan jadi kahade teh nya kada bisi salah make alat nya. Alat ningali kana pademelan Allah ku basor jeung hasatun nadi. Paningali kepala jeung rasane ningali. Ningali kana pademelan Allah ku basor jeung hasatun nadi nilaina tafakur. Alat ningali kana sifat Allah basiroh atawa mata ati. Nilaina ningali mata ati urang basirah urang kana sifat Allah eta nilaina muraqabah ka Gusti Allah taala. Alat ningali kadat Allah sir, matana tina mata ati, wasirru mahalul musyahadah, kama annaruh mahalul ma'rifah, kama annaruh mahalul ma'rifah, seperti ruh, kama annaruh mahlum marifah, seperti ruh eta paranti marifat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sirri eta tempat musyahadah, basirah eta alat muraqabah, basar jeung hasad tadi alat tafakur. Ulah pahili tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi datillah, tafakkaru fil khalqi
wala tafakkaru atau wala tatafakkaru fil khaliqi, tapakur kana makhluk Allah, temenang tapakur kadat Allah, fa innahum latakdiruna qadrah, moal kuat anjeun. Kadi ulah jadi nutupnya eta si hadis eta loba ajengan, loba ustad anu jadi nutup ku bahasa tapakur fi khalqillah, tapakur karena makhluk Allah temenang tapakur kadat Allah, teu paham teu ngarti susunanana aya tapakur aya muraqabah aya musyahadah, geus we nutup teu meunang mikir ka Allah taala, geus we tara mikir jero teuing nya mah lain bagian urang nya mah teu meunang mikir ka Gusti Allah taala teh nya. Padahal aya tafakur, aya muraqabah, aya musyahadah. Ku tafakur teu meunang ayeuna urang hayang ningali ka Allah taala. Moal mampu. Hatta nahat qulubuhum linahwihi pamin adimi sya'nihi lam tahwihi. Nalika arumangkeuh ngabogaan itikan kuat hate-hatena makhluk hayang nepi ka Gusti Allah taala, kulantaran hebat kalakuan Allah moal tepi hate pake ningali kana Allah taala. Dalin bagianana tapakur paranti ningali kana afal. Lamun urang hayang ningali kana sifat gunakeun muraqabah basiro, lamun urang ayeuna musyahadah gunakeun sirri. Nu ulah teh tapakur kana dat. Ai tapakur mah kana afal bagianana. Ya cara contoh ayeuna di dunia aya alat anu tajam di dunia naon silet, tapi kan dijadikan bahasa setajam silet, luar biasa sekeutna silet, tong hijinya siletna 10 peti silet pakai nuar tiang listrik, beak mantennya silet kami dalin bagianana tuh mah mampu silet sakon sanajan tajam sote kana jangotnya aik pakai nuar tiang listrik malin bagianana. Artinya tapakur lain bagianana ningali kadat Allah taala moal mampu. Daya bagianana deui masing-masing. Nu tiang listrik mah nya ku alatna deui, make mesinna, make naon ge nya. Ku alatna bisa rubuh. Ai ku silet moal mampu. Sanajan seukeut. Ku tapakur mah bisa tepi, maka tapakur fi khalqillah. Tapakur mah ka makhluk Allah, wala tapakur bilatillah, ulah tapakur kadat Allah ngeun ulah nutup, kadat mah ku masuk ku siri musyahadah ngaranna, ai ka sifat mah ku basirah muraqabah ngaranna, ulah jadi nutup. Ieu mah jadi ngahalangan tong mikiran ka Allah cenah dulu. Eta mah cenah lain bagian ulang mikiran ka mah teu nyahoan lamun tahapanna teh aya tafakur, aya muraqabah, aya musyahadah. Ai kadat Allah taala musyahadah, ai ka sifat Allah mah muraqabah, ai kana apa Allah mah tafakur ngaranna. Kekuatan tafakur eta keur ningali afal. Kekuatan muraqabah ningali kana sifat. Kekuatan musyahadah ningali kadat Allah taala. Alatna tafakur basor jeung hasatun nadri, alatna muraqabah basirah mataati, alatna musyahadah ku sirri. Ulah pahili, ulah jadi ngahalang jadi nutup. Mengenai ayeuna tutup dosa ti Allah taala, tutup kesalahan di hadapan Allah, anu lamun teu aya tutup ti Gusti Allah taala urang moal jadi ahli diterima ibadah, moal urang jadi jalma anu ngahasilkeun kana anugerah surga Gusti Allah taala, anu luar biasa hebatna jalma nu maripat nu tadi, anu hari-harina geus berputar tafakur muraqabah musyahadah turun deui kana muraqabah turun tafakur bolak-balik di dinya we sehari-hari teh. Emu teh nya kana pidoh para arifin, man asyhadahu rabbu faqad sogoro fi janbi karumihi dan buhu. Jalma anu dianugerahi musyahadah ka Allah, baik musyahadah di makom pana atau musyahadah di makom bako, kerja manu kitu mah qad sogoro fi janbi karumihi dan buhu, dosa nate seakan-akan dosa kecil, dosa-dosa nate maksudnya ay dosa kecil mah pan
bisa rengse bisa beres ku wudu. Sanajan teu aya ritual khusus permohonan ampun atas dosa detik ku wudu teh kan beresnya. Lamun wuduna anu isbagil wudu teh dina syariat tungkul. Ai dina syariat mah isbagil wudu teh sempurnakeun wudu dina nalika musim dingin tiris tapi masih kena siap nyampurnakeun wudu. Umat tanganna umat sampeanana dina syariat mah isbagil wudu teh anu sajatina mah syariatna disempurnakeun, thariqatna khusyuk wudu tadarrun nalika wudu atau hakikatna huduril qalbi ka audi nalika wudu. Tak wudu nu kitu begitu dilaksanakeun wudu maka berjatuhanlah dosa-dosa. Umah beungeut beak dosa beungeut, ngubah leungeun beak dosa leungeun, ngusap sirah beak dosa tina sirah, mikir anu hal-hal anu teu berguna dihampura ku Allah Ta'ala begitu ngusap sirah teh nya. Maka ngusap sirah teh batur madhab lain mah lain ngusap tapi ngumbah sirah. Anu ngusap oge sunahna diusap ka tukang balikeun deui ka hareup sunahna teh supaya mikir anu belah tukang, mikir anu di tengah, mikir anu di hareup kasapu kabeh, kahampura kabeh lamun cara dosa mah. Nah jalma-jalma anu isbagil wudu begitu wudu teh maruragan dosa. Arifin jalma nu musyahadah dosana teh seakan-akan dosa leutik. Kunaon sababna? Kuloba waktu anu dipake ibadah. Di mana bisa jadi ibadah. Di sawah jadi ibadah, di imah jadi ibadah, di pasar jadi ibadah, komo di masjid. Jalma nu musyahadah deui sakali ibadahna kanileuna tafakur, nileuna muraqabah, nileuna musyahadah. Sabaraha bae nya nileuna ayeuna jalma anu muraqabah ibadahna. Lamun jalma ayeuna anu tafakur 10 padilah. Jalma nu goblok mah hitungan. Jalma hatena teh hadir ka Allah Taala mah tong waka mimpi hayang hitung-hitung padilah. Da atilatun teh nya wasyariat bila hakikat atilatun dibaca ku ajengan-ajengan kana teh. Anu nyaram kana ngaji ilmu tauhid eta teh di kitab eta mah kitab Atqiya kot bolak-balik kot lecek Atqiya deui. Balik deui wasyariat bila hakikat atilatun ngalaksanakeun salat zuhur teu make tauhid teh eling ka Allah Taala kosong. Dibolak-balik dibaca tapi masih kena nyaram ngaji tauhidnya. Kitu mahalna taufik hidayah teh nya. Mahalna anugerah hidayah ti Gusti Allah Taala. Nah, tutup dosa ti Gusti Allah Taala keur jalma anu musyahadah luar biasa. Luar biasa, bisa sekali anjeunna jalma musyahadah ngalaksanakeun pertobatan, ngalaksanakeun ibadah, bisa langsung dosana tertutup, dosa terhapuskan sadayana kitu nya. Anugerah kehebatan keur jalma anu musyahadah ka Gusti Allah Taala. Manggawe nya lamun jalma ayeuna anu abidin sekali ibadah padilahna 10 padilah ti Gusti Allah Taala. Naik deui tingkatan kaikhlasanana bisa jadi 70. Naik deui tingkatanna bisa jadi 700. Bisa jadi 7.000 pada teh. Harga awal nilai anugerah awal 10. Manjabil hasanati palu asatu amsaliha. Saja melaksanakan kana hiji kahadean maka 10. Dibarengan waina ku tafakur. Teh kana hadis Nabi. Tafakkaru sa'atan khairun min sittina sana. Khairun min sab'ina sana. Tafakur sejenak saja ai sesaat teh nya paling leuwih sejam. Semenit ke sesaatnya. Semenit teh. Lamun tafakur jalma semenit upamana dianugerahi ku Allah Taala ganjaran leuwih daripada salat sunat 70 tahun berang penting. Coba sekali tafakur. Ayeuna jalma anu musyahadah ku Allah Taala tafakur muraqabah musyahadah komo muraqabah komo musyahadah sabarahannya tafakur wae lebih daripada 70 tahunan ibadah salat sunat. Komo muraqabah bisa 10 kali tafakur. Bisa 70 kali tafakur. Maka kulobana amalanana anu terima ku Allah Taala seakan-akan dosana teh leutik zaman musyahadah. Tak kejarnya musyahadah, orang kejar tajalli ka Allah Subhanahu wa taala. Nu ti awal ti hadapna tafakur, naik kana muraqabah, naik kana musyahadah. Cenah lambat, keun halamat lambat ge, asal kelakon we kitu nya urang.
ngereuyeun riadohna, ngereuyeun mujahadahna kitu urang. Ngereuyeun ngadidik ayeuna riadoh dina ritual, riadoh sosial, riadoh ritual diajar diuk, diajar madepkeun diri, ngosongkeun segala bayangan makhluk tina hate. Sanggeusna urang suci tina hadas, suci tina najis. Geus salat urang sababaraha rakaat anu diperlukeun ku urang, calik madep ka kiblat, bersihkeun pikiran-pikiran lain, ngungkulkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Itu belajar riadoh ritual ngaranna. Riadoh sosial hari-hari lempang biasa ti imah ka masjid, ti masjid ka imah teh 50 lengkah upamana atau 100 lengkah. Memeh ngaji bleng eueun hiji acan nu asup. Artinya eueun pake tapakur, eueun pake muraqabah, eueun pake musyahadah. Lempang teh bleng aya naonan. Begitu urang ngaji diajar tina 10 lengkah, tina 50 lengkah berangkat ke masjid teh atuh ayo aya 10 heula nya 10 lengkah anu asup artina saeling-elingna urang we, samuraqabah-muraqabahna urang, satapakur-tapakurna urang heulaanan semampuna urang. Da Allah Ta'ala teh memohon lebih ka urang tina ilmu jeung fisik urang. Urang kana mampuna ilmuna kakal bisa tapakur, tapakur we jalankeun ku urang. Dikersakeun ku Allah Ta'ala bisa muraqabah ku urang jalankeun. Allah mah pada lebih tidinya mah pada musyahadah ku urang, digarap ku urang gitu. Ngan riadohna kudu bareng, riadoh ritual jeung riadoh sosial. Riadoh ritual naon anu aya dina hate urang ketika urang ritual individu urang keur munajat langsung ka Gusti Allah Taala, tak keberadaan hate urang nu saperti kitu manfaatkeun dina sosial. Gunakeun keberadaan hate urang keur riadoh ritual, gunakeun di sawah, gunakeun di pasar, gunakeun di jalan. Jadi kepentinganana riadoh ritual selain daripada memang munajat eta khusus ibadah Gusti Allah Taala, eta dipake tolok ukur pikeun engke urang dina riadoh sosial. Pikeun keur digawe tah saperti kitu keur digawe teh. Seperti tadi keur munajat urang anu khusus anu ritual gitu. Jadi latihan urang riadoh ritual, latihan riadoh sosial, ku cara kitu insyaallah urang gitunya naon diharapkeun insyaallah katepi lamun urang cicing mah nya eueuh usaha kitu urangna nya lamun teh mah teu kabagian marifat Allah Taala sageui we nya da urang kitu usaha. Anu bari usaha ge kitu nya hese puguh hasilna komo henteu pisan mah. Ayeuna urang geus biasana poho ti imah ka masjid poho antepkeun we lah. Henteu di urang teu dilatih, teu dipaksakeun heula. Nya nepi ka iraha ge nya, tetep we goplahnya. Tak urang diajar dengan harapan langkah demi langkah urang ti rumah ke masjid teh penuh ku munajat ka Gusti Allah Taala, penuh ku zikrullah. Ujung-ujungna nyali latihanana mah kitu. Lamun teh mah tadi teh 100 lengkah teh aya 5 lengkah heula nu eling. Ke balik deui ka masjid menang 10 lengkah nu elingna. Ke balik deui ka masjid menang 50 lengkah nu elingna. Kitu terus nya. Ayeuna urang ka sawah memang di tengah ngaji mah nya pisan anu jadi ibadahnya ngalamun we da teu eureun hate mah nya ngapruk we kal gidri pigiliani hate mah sapertikeun seeng gidir kekenceng dina nalika pake ngogodong cai murupusna hate mah kitu nya buih anu dina cai digodog kaluhur can nepi diharap geus nyusul deui nya itu hate ngagolakna seperti kitu ngagolakna jelema nu terang ngaji mah nya teu paharuguy nya pikiran teh apruk-aprukan teu eureun keur macul anger keur reureuh anger keur jalan anger si hate mangagolak terus dan kulantaran teu aya pedoman lamun tarang ngaji mah teu bisa balik ka Gusti Allah Taala si hatena kitu nya. Jadi penting pisan ayeuna urang memohon anugerah Allah tutup satru tutup ti Gusti Allah Taala. Lamun teu aya tutup ti Gusti Allah Taala urang moal jadi ahli diterima ibadah, moal jadi ahli diganjar ibadah urang. Tina lantaran haisiat aya jamilu satri hebatna tutup ti Gusti Allah Taala, maka jadilah hamba-hamba Allah amal-amalana diterima gitu. Lamun teu aya
aya ihsan na Allah nutupkan dosa urang geus teu kaitung kesalahan urang kitu nya salah malulu ina lamun teu aya aya teh Gusti Allah taala kahebatan anu paparikeun ka jalma-jalma anu memang menang anugerah ditutupan dosana ku Gusti Allah taala ditutupan dohirna teu diwirangkeun di hadapan makhluk ditutupan batinna teu diwirangkeun di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ari abidin amah menta ditutup teh sanggeus berdosa. Geus berdosa menta dihampura. Geus berdosa menta ka Gusti Allah taala Gusti ulah ditemungkeun ka batur kesalahan teh wirang amat ya lamun kanyahoan ku batur eta amah abidin. Ari arifin mangke wal khossah yatlubuna minal asatro anha ari khossah menta ditutup teh jalan dosa isuk-isuk tegas langsung memohon ka Gusti Allah taala ya Allah barang undang teh mugi dina poe ieu ulah dipaparinan jalan dosa abdi teh eta mah jalma anu khusus aya jalma anu umum mah geus dosa kakara menta ditutup eta mah golongan abidin golongan amah wal khossah yatlubuna minallah as-satra anha wallahu a'lam bishawab.